Bukan kan naik beca. Ternyata kelakuan orang itu teh ngebawang nama. Jadi tah kaati-atian teh hiji ku ilmu urang, ku funun urang dibarengan ku taufik ti Allah. Taufik moal dipaparinkeun ka jalma anu baung. Taufik hanya diberikan kepada orang-orang yang dicintai oleh Allah. Pan pituduh daya dua nya numutkeun bahasa agama mah. Hiji taufik, nu kadua hidayah. Nu masih kene sok pagentos gitu ya. Upami hidayah mah petunjuk atanapi pituduh anu tiasa tercapai kahoyong etap pituduh teh lamun ku urang dijalani dilaksanakeun. Upami jalan ka pamentingan ti Cibeureum Cimahi ka mana jalanna apun adi naraskeun ka dieu jadinya aya jalan asem ti asem lebet tadinya ulah ka lapang main bal cenah belok ka kanan kapenak we eta hidayah namina ti petunjuk sapertos Al-Qur'an. Al-Qur'an teh hidayah sanes taufik tapi hidayah petunjuk hudan lil muttaqin petunjuk lamun dibaca dilenyepan diamalkeun bakal kenging ihsiratal mustaqimna tapi upami didamel cikopi diduruk surat Al-Baqarah damel cikopi di gulaan bak moal ngaredak jadi pinter Qur'an benten sareng hidayah taufik upami taufik mah tina waffaqo yuwaffiqu taufiqan hartosna teh disaluyukeun najan soca teu ningali najan otak teu berpikir tapi disalametkeun dijejehkeun ka Allah dipayuneun teh aya beling panontos teu ningali da malaweung ka ditu ka dieu numutkeun perhitungan mah beling eta teh kedah katinca ayeuna teh kedah di rumah sakit nah teu katinca dipasihan taufik ku Allah dijejehkeun ku Allah ulah kadinya ibu bade ka pasar ieu teh pasar Anyar pasar baru dan bulan lagi sami bahasa Indonesia jeung bahasa Sunda mereka pasar Anyar mereka pasar baru dan tempatnya di urang mah beda nya pasar baru mah di Oto pasar Anyar mah di Asana Anyar jadi kertek angan teh bakal di paparin taufik ka jalmi anu soleh mah najan tiwongi mah geus kaimpikeun di pasar baru meser ieu meser ieu meser korma keur oleh-oleh dan lain sebagainya itu tapi tiba-tiba ari enjing-enjing ada dah ah ka pasar anyar we dijejehkeun ka dinya teh ku Allah nah aja lantaran di pasar baru mah seueur copet lamun anjeun ka pasar baru bakal picilakeun dan lain sebagainya eta teh taufik ti Allah ngan urang masuk disebut teh kabeneran. Kabeneran. Tadi nama dak bi teh bari ka pasar baru ngan ka pasar anyar. Lain kabeneran eta teh taufik ti Allah. Bumi. Jalmi teh aya nu ditralisan pantop-pantopna teh pan. Bangsa anger asu. Tapi kadang-kadang teu dikonci, hilap teu dikonci, bangsa teu asu. Kabeneran. Untung. Sanes eta teh taufik ti Allah. Tah zawadakallahu taqwa. Oke sami kitu. Kehati-hatian di ditu teh kadang-kadang otak sareng rasa teu main tapi Allah teu ngawidian. Aya pangalaman di simpul. Tiba-tiba aya artos Real sagepok di Madinah. Sagepok Agung Real. Siore aya nu ningali. Jadi cenah saurna upami aya eta terang teh satosna ningali kitu. Mung alhamdulillah kenging taufik ti Allah rupina. Eta artos sagepok teh mancing. Upami urang nyanak eta artos sagepok bakal datang jelema kitu uang saya tu ada tulisan saya nama saya dan lain sebagainya. Akhirnya urang dijebak. Masuk pengadilan diminta ganti rugi. Kitu tetes ternyata. Kadé hati-hati ya Kang Panji beri menakan artos sagepok. Atau udah di Madinah keur meujeuhna periyogi ka oleh-oleh bekal CF aya atuh sagepok Real unggul di etang-etang mah sigana teh aya kana sabarahanya da agung kana nu 50-an nu 100 nu 200 luar biasa ieu kawa besar HP gitu.
dikersakeun hate mah hoyong nya anak dai mah lu potong kitu nya barang pulung. Tapi ah jadi eta tungtungna nu kenging nu dipengkar. Ditungeulan ku urang dieu. Kamu basa urang mah mencuri tewak pasikeun ka polisi urusan. Tah sapertos kitu. Zawadakallahu taqwa. Mudah-mudahan Allah maparin bekal ka taqwa. Tadina hati dina masalah keduniaanana. Masalah tempat kadang-kadang pamonokan pipaseaeun aya eta teh pamonokan. Cai torna sami. Torna teh sami eta teh samaktab teh. Nah nu ieu ngocor nu ieu henteu. Aya kaya kalana sapertos kitu, menek henteu deui. Dikeresakeun sapertos kitu. Luar biasa. Seueur hal-hal sapertos nya kitu deui masalah ketakwaan secara syar'i imtisalu awamillahi ta'ala wajtinabu nawahi supaya kalaksanakeun perintah Allah sareng ninggalkeun sagala nu dilarang ku Allah eta teh gogodana kanggo eta teh sesah seueur urang mah sabodo-bodona jalmi urang pamengpeuk ngalanggungkeun salat mah aya wantun kan lantaran terang law yaqamul maru alaman yusalli lakana lahu khairun khairun lahu an yakuma arba'ina min an yamuru alaman alal musalla al musalli lamun mah terang jalmi nu sok ngalangkung kanu keur salat manehna langkung saya cicing 40 dinten 40 taun 40 naon 40 jam disebutkeun ku Rasul sibatan kena ngalangkung kanu menuju salat sebatkeun 40 dinten 40 wengi teu tuang teu leuleut ngantosan anu nuju sholat eta hartos jalmi nu ngalangkung kana sholat teh dosana langkung dosa tibatan ngebunuh diri cobi kan panji tinggal ibu-ibu bapak-bapak nu kantos ka ditu nu ngalangkung kana sholat di Masjidil Haram sabaraha urang sanes ngalangkung nincak bulu sirah urang nuju sujud teh ditincakeun di kuku jubahna. Ya, ketika jantanan sama tos itu zawadakallahu taqwa orang teh amek dah amek atau dah yang emang nong takwe dah emang hayong nanti jihad bisa bilina pokoknya mun ayah nunga liwat ditahan pandau Rasul mun ayah nunga bani ngalakung tahan dua kali tahan mun ketilu kali khatil gelutan ditahan cicing nanti pas kurang sujud ngaliwat weh dikasa belin ngalakung bari di daerah tawaf teh di daerah Ka'bah muriling we teh eta zawadakallahu taqwa da eta mugi Gusti abdi mah ulah nepikeun ngalakukeun saperos kitu walaupun dalam keadaan darurat.